Bismillahirrahmanirrahim. Ngalajengkeun deui kana cariosan anu katunda masih nyarioskeun asmana Gusti Allah, sifatna Gusti Allah anu ka-82 An-Nafi'. Gelar Gusti Allah anu ka-82 An-Nafi', artosna Allah Subhanahu wa taala dat anu maha maparin manfaat. Sumber kemanfaatan, sumber kemaslahatan sadayana paparin ti Allah Subhanahu wa taala. Segala bentuk kemanfaatan, segala bentuk kemaslahatan anu terjadi ka urang sadayana eta sadayana paparin ti Allah Subhanahu wa taala, baik secara langsung atanapi henteu secara langsung. Kemanfaatan anu dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala seueur pisan. Anggota badan urang sadayana yang mangrupakeun paparin ti Allah Subhanahu wa taala. Panangan tiasa dianggo sagala rupa. Tiasa dianggo sagala rupa panangan urang. Sampean urang tiasa diangge sagala rupa. Mapah kaditu kadieu kasa ibadah jeung sajaba soca urang paparin ti Gusti Allah tiasa ningal kana sagala rupa perkara, jelas manfaat sadayana anggota badan orang sadayana paparin ti Allah Subhanahu wa taala ieu sadayana manfaat paparin ti Allah Subhanahu wa taala. Mangga we eta maemutan kantun tafakur, kantun nalaah diri masing-masing. Bab rezeki anu katarima ku urang sadayana eta sadayana paparin ti Allah Subhanahu wa taala mangrupakeun anu tiasa dialap manfaat ku urang sadayana hakikat paparin ti Allah Subhanahu wa taala. Terus di alam dunia tiasa dialap manfaat ku sakabeh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Sakabeh makhluk anu aya di alam dunia dipaparin kemanfaatan, kemaslahatan ku Allah Subhanahu wa taala. Terus Gusti Allah nurunkeun hujan teh ka muka bumi, jelas manfaatna. Mangga we eta maemutan talaah anu ngajantenkeun tiasa di seueur pisan kemanfaatanna, tiasa dialap manfaat ku sakabeh makhluk. Angin yang ngahiliwir ieu ayeuna kararasan sekitar jam 12:30 wengi. Ya, hiliwir kieu. Coba lamun teu aya angin sadayana paparin ti Allah Subhanahu wa taala anu maha maparin kamanfaatan. Manfaatna angin karaos ku sadayana mangrupakeun oksigen gratis paparin ti Allah Subhanahu wa taala. Matahari ngajantenkeun kemanfaatan anu janten sakabeh makhlukna. Bulan manfaat segala rupa anu aya di alam dunia kabeh tiasa dialap manfaat ku janten makhluk termasuk ku urang sadayana hakikat paparin ti Allah Subhanahu wa taala mangrupakeun anu tiasa dialap manfaat ku urang sadayana. Allah Subhanahu wa taala data anu maha maparin
kemanfaatan, kemaslahatan, kanu jantan makhlukna. Penting orang sadayana menteladani karena sifat an-nafi'na Gusti Allah. Gusti Allah seueur pisan maparin kemanfaatan kana jantan makhlukna termasuk ka urang sadayana. Sakabeh makhluk anu aya di alam dunia kabeh dipaparin kemanfaatan ku Gusti Allah. Dipaparin kemaslahatan ku Gusti Allah. Gusti Allah sumber kemaslahatan. Allahu Akbar, Allahu Karim. Penting orang sadayana menteladani karena sifat an-nafi'na Gusti Allah. Orang sadayana kedah tiasa memberi kemanfaatan ke sesama manusia, ke sesama makhluk Gusti Allah, baik ke diri pribadi, ke diri masing-masing, baik ke keluarga, ke tetangga, baraya, sebangsa jeung sejabana, teras ke bangsa hayawan. Orang sadayana kedah tiasa maparin kemanfaatan ke alamnya. Jelas orang sadayana kedah tiasa maparin kemanfaatan kana jantan makhlukna Gusti Allah, menteladani sifat an-nafi'na Gusti Allah. Wallahu a'lam bishawab. Dicekapkan sakitu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.